Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'auhayna ilaihi an yusna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Fa'idza jaa'a amruna wa farat an-nur fasluk fiha min kullin zawjayn itsnaini wa ahlaka illa man sabaqa alaihi al-qawlu minhum wa la tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'alal fulki faqulil hamdulillahi alladzi najjana minal qaumidh dhalimin wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Inna fi dzalika laayatin wa in kunna lamubtalin. Rabbin surni bima kadzabun. Ya Allah, tolonglah aku atas segala kebohongan kaumku. Diijabahlah doa Nabi Nuh. Fa'auhayna ilaihi anisna'il fulka bi'ayunina. Lalu dengan instruksi Allah dikawit melakai sampai ke jadi parahu wa wahyina dibere ide ku Allah Nabi Nuh nadamal parahu. Panjangna 80 siku, lebarna 50 siku, lalu tinggi 30 siku. Eta parahu anu 30 siku per 10 siku dijieun loteng. Jadi aya 3 tingkat parahu Nabi Nuh teh. Tingkat pertama, jang satogalak jeung gegeremetan. Balad kecoa tadinya lupa. Tuluy anu kadua, jang sato jeung ingon-ingon, lembak mek, nu kanya dipencit, nu sok didahar dagingna ditu. Tadina tingkat katilu manusia. Jadi 3 tingkat para Nabi Nuh, nu panjangna 80 siku, lebarna 50 siku, janggungna 30 siku, dibagi 3 tingkat. Tingkat panghandapna sato galak jeung gegeremetan, tingkat kedua sato jeung ingon, tingkat katilu ku manusia. Cek Allah pasluk fiha min kulli zawjain, bahwa setiap jenis dari pasangan-pasangan. Jadi prosesnya ku Allah tamana enak teh aneh mah. Biasana kalau akan ada bencana sasatoan sok arenggal ngarti. Mereka erek meletus gunung, tiba-tiba di gunung tarurun mau satoran tarurun, tak erek sarapan atau manuk ada kaliber. Tabaheula ketika dunia ek dikerem ku Allah, ek dikeum ku Allah, sato-sato teh ku Allah dikumpulkeun. Nah supaya henteu aya LGBT antara ucing jeung ucing,
supaya tidak ada perkawinan sejenis antara hayam jeung hayam, makana ku Allah diperintah pasluk fiha min kulli zaujaini isnaini. Maknana ambil satu pasang jalu jeung bika. Kan Nabi Nuh lain dokter hewan. Lalu kumaha terangan jalu jeung bikana? Begitu ngopring satu daftar erek naik, ternyata cukup ku Allah diberi cara anu dicabak ku tangan katuhu eta jalu, anu kacabak ku tangan kenca eta bika. Jadi ngasupkeun satu teh bete nu kacabak ku katuhu jeung kenca. Idam we sapa teh kitu, nu jalu nyamberkeun ku katuhu, nu bika nyamberkeun nu kenca. Akhirna seluruh makhluk-makhluk ditaikeun narai kana kapal, termasuk wa ahlaka keluarga anjeun nu ajakan naik kana kapal. Illa man sabaqa alaihi qaul, kecuali orang yang nyata-nyata sudah ingkar. Nabi Nuh boga putra sadayana 4, boga bojo sadayana 2. Bojo Nabi Nuh nu 2 nu hiji iman nu hiji kafir. Putra Nabi Nuh nu 4 hiji Kan'an, kadua Sam, katilu Ham, kaopat Yapis. Bojo Nabi Nuh anu iman naik dulu kana kapal. Putra Nabi Nuh Ham, Sam jeung Yapis ngiring kana kapal ngan hiji nu teu milu nyaeta Kan'an. Itu sudah diterangkan dalam kitab surah Hud. Anggar jiwa manusiana a'rad basariana sedih nyeun keluarga kawa pali. Ngan cek Allah la tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Geus tong loba protes. Biarkan saja mereka orang-orang dolim, mereka orang-orang kafir, mereka orang-orang biadab, pengkhianat, hasidin, dolimin, munafikin. Mereka layak untuk dihancurkan dari makan derasnya air. Ya Allah, ayeuna wae Indonesia dilanda banjir. Belum Kalimantan Selatan, nyusul Kalimantan Barat, can ngerapi datang di Jawa Tengah. Tuluy ayeuna di Bogor kamari banjir bandang. Masya Allah, cai ngamuk. Mobil paralik, kekayaan yang dikumpulkan bertahun bahkan puluh-puluh tahun sirna hanya dalam satu hari. Dosa apa yang kita lakukan sehingga Allah murka? Hujan membawa bencana. Di sisi lain para ulama meninggal, para kiai mati. Wala tukhatibni fil ladina dzalamu innahum mughraqun. Ulah sok paduli ka bawah terasa ku jama-jama dolim. Urusan tentang hukum bukan urusan rasa, tapi urusan logika. Jadi lamun hukuman didasaran resep jeung keheum, keadilan tidak akan muncul. Siapapun orang nu deukeut ka urang, dia tidak akan kena hukum. Siapapun orang nu jauh komo musuh urang, dia mudah kena hukum. Andai kata hukum disaranekeun kana rasa, makana ku Allah dipapatahan ketika urusan kebenaran dan kebatilan, ketika urusan anak keadilan dan ketiadailan, maka nu dipake standarna ulah urusan rasa. Nabi Nuh mau ditanya, ketika Kan'an angkel-angkel ngan di lautan sedih henteu? Sedih. Karunya henteu? Karunya. Tapi kenapa anak ini tidak dia bawa awal kali kana kapal? Sabab bukan urusan kasih sayang, lamun bicara kebenaran. Bisa nepotisme, kene-kene ke anakna mani diantem. Aya tatangga di mana ngabangsat manut cangkurileun. Bola di penjara. Isuna teh aya di laporan ti tatanggana. Pak Lurah, putra Pak Lurah ngabangsat pamajikan abdi. Kalau lumayan di sana adalah logika, insya Allah kebenaran muncul. Tapi lamun lumayan rasa, pasti didului.
Dan itu tidak cocok dengan sistem Quran. Quran menyarankan Nabi Nuh ulah main rasa, wala tukhatibni fil qaumil ladzina zalamu. Ngaran-ngaran kedoliman, siapapun dia tepandang bulu, mereka harus kena siksa. Maka kan anak Nabi, istri Nabi Nuh hiji, semuanya termasuk kelompok orang dolim, dan mereka ikut serta dalam siksa datangnya tufan ke Nabi Nuh. Faidah stawaitana, nanti ketika air menyurut lalu Anda berhenti, Nabi Nuh berdoa, Alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidh dhalimin. Ya doa ketika kurang berharap ke Allah selamat di zaman-zaman dolim. Tuluy begitu pada cicing di tempat doana, Rabbi anzilni munzalan mubarakau wa anta khairul munzilin. Bari di pasantren rek mukim di pondok mula geus dipake atensi ka Allah, Rabbi anzilni munzalan mubarakau wa anta khairul munzilin. Ya Allah, tempatkeun abdi na tempat nu pinu berkah, karena Kaulah terbaik dan nu nempatkeun. Jadi urang wetan mangga, bade jadi urang kulon mangga, bade urang kaler mangga, bade urang kidul mangga. Rek cicing di lembur kajeun, teu cicing di lembur teu kajeun. Pokona enggak ada masalah. Dimanapun kami ditanam, kami siap berjuang. Nu penting tempat itu nyuhunkeun jadi tempat anu barokah. Bade dagang sok ngadoa, Rabbi anzilni munzalan mubarakah wa anta khairul munzilin. Bade nyieun madrasah, Rabbi anzilni munzalan mubarakah wa anta khairul munzilin. Badannya perusahaan, Rabbi anzilni munzalan mubarakah wa anta khairul munzilin. Lalaki rajin ngadoain, awewe doana, Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana ida li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Lalaki minta tempat barokah, istri minta lungsur rezeki nu loba tur barokah, indah teh keluarga kitu. Masya Allah. Alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidh dhalimin. Rabbi anzilni munzalan mubarakah wa anta khairul munzilin. Gusti tempatkeun abdi di tempat nu pinu berkah, margi salira pangsaina dat anu nempatkeun. Seberat apapun kebenaran kita bawa, pasti akan ada dalam kemenangan. Jangan takut ketika ada tantangan, ulah sieun ketika aya halangan, maju terus berjalan dalam kebenaran. Karena pasti kebenaran itu akan berujung kemenangan. Supaya ulang istiqomah, ulah berpikir kurang bisa ngabenerkeun batur. Karena orang lain benar, bukan karena kita, tapi karena Allah. Yang harus kita pikirkan, bagaimana kita menjadi hamba Allah yang menjalankan perintah Allah untuk menyampaikan kebenaran. Jadi simpelnya dina ayat ieu, kisah kedua dina surah Al-Mu'minun adalah kisah Nabi Nuh. Nabi Nuh itu adalah nama aslinya Abdul Ghaffar. Dia diutus ku Allah pada usia 40 tahun, lalu berdakwah selama 950 tahun. Lalu dia naik perahu selama 6 bulan, dan setelah itu dia hidup selama 60 tahun.
berdakwah ke umatna ngajak tauhid, menyembah Allah dan tidak menyekutukan Allah. Cuman tantangan datang di kaumna. Nabi Nuh dituding cari kehormatan. Nabi Nuh dituding sebagai orang yang tidak waras. Sampai di satu saat Nabi Nuh berdoa kepada Allah meminta pertolongan atas segala apa yang didustakan. Akhirnya datang janji ti Allah di awalan dengan tungku-tungku parantinyin roti ngopuriau bari cilcai disebutna wafarotanu, dan dunia ini kerem cuman sebelum Nabi Nuh ngadamal parahu nu panjang 80 siku, lebarna 50 siku, jangkungna 30 siku, dibagi 3 tingkat. Tingkat panghandapna kanggo sasatoan galak jeung gegeremetan, tingkat kaduana kanggo sato-sato jeung ingon-ingon, tingkat katilu kanggo manusia. Dan setelah itu terjadilah topan badai. Dunia ini ditutupi air sampai air itu surut. Nabi Nuh berdoa, alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidz dzalimin, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Mudah-mudahan manfaat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.